Ah, Mang Nanang. Aya naon, Cep? Ya, cikan-cikan baru kudu pengalaman teh ge. Aya jurig nuju marajian cau pada ka pernah kumaha Nanang rasa teh. Nya. Sok kumaha kumaha kumaha. Tah dina togeun WC Mang Herman tah. Caket WC di Waduk Dharma, di Waduk Dharma. Ah. Teh aya naon aya naon. Tah aya jurig eta mah kunti ya. Nah. Keur marajian cau tah. Astagfirullahaladzim. Kunci daek marajian cau. Heeh. Cuman cau dah sok ngajuruk kitu. Oh, sok atuh. Kumaha cenah ge eta teh di sarana. Di sana teh cenah cenah. Ah, eta anu au-au teh cauna tahan kuntina. Cauna anjir. Ya Allah, cauna di sana. Heeh. Jerat jerit kumaha? Jerat jerit di sana. Nya jiga jalma we kitu lah. Jiga nu rek kajuru. Heeh. Ya Allah ya Rabbi. Gitu. Heeh. Borojol cauna teh bijil. Bijil. Ya Allah ya Rabbi. Malam naon, malam naon. Malam Salasa sana mah tah. Ya Allah ya Rabbi. Aya kunti nuju marajian cau Heeh. di Waduk Dharma. Nya. Aduh eta papanakan papanana atuh nya. Heeh. Emang sawon? Hayang beunghar. Ya, Nanya? nya. Sok atuh bang bereankeun. Naon cik hayang naon ke buta hejo. Buta hejo teh nanaha asal ulah ngawadalkeun. Oh. Ngabuta ngadahar kerupuk ieu mah. Oh. Lu ngabuta ngadahar kerupuk. Nanya. Nya. Eh, nama ade? Nah, Wah, kabuta lagi ngadahar kerupuk ngawurnya. Nya teh ngabuta ngadahar kerupuk. Nah. Nya aya teman jua kaliwon nya. Nya. Sajembrung urang mah kumaha ade mah. Ya kamari kamari urang Ciasih ge ngabuta paeh. Nanya. Bener. Buta naon? Ngabuta. Nya. Ngabuta teh paeh. Buta kejo. Nya buta kejo tapi ngabuta paeh. Ngabuta lolong. Ayo ngabuta teh cicing wae jadi paeh gitu. Bisa anu ngabuta teh ngajedog. Nya ngabuta teh paeh. Ngabuta teh paeh alias ngajedognya. Nya. Nya benar-benar mah ngawur dah pinteran ngabodorna nya. Eh, marukankeun. Ih, buah-buahan. Mana? Senang, tapi dibacanya Terkaman monyet monyet monyet. Adang, sedang apa? Ngopi. Aku udah setang jadan. Kau uing mau deui teu? Oh, deh, cak edo udah setang jadan. Eh, iya saha ieu? Ansa sih orang kasih. Waduk Dharma, ari Waduk Dharma teh. Tina kecap Dharma Wiwitan, tina kecap oge Dharma Wawayangan. Urang teh ngan hirup ngumbara di alam dunya teh. Aya awal, aya akhirna. Ah, salam akhir zaman ti Mang Cep Henriana di Waduk Dharma, Desa Jagara, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat. Us. Us. Up.